Hayu mah urang jalan-jalannya jeung bapak gitu yeuh. Manya era atuh ku dodol. Dodol ge piknik yeuh. Dengekeun kapan dodol ge piknik? Nari maneh teu piknik? Ulin atuh euy ladang bawang teh ulin. Ladang bawang teh pake healing atuh euy ulin atuh ulin. Kana gadean, kana gadean. Boga duit boga milik teh pamajikan teh bawa atau sakali-kali nginep di Cahaya Pila. Mandi air hangat muruluk daki teh. Da ieu mah kumaha tuh? Ah nya eta tuh. Pamajikan teh nyusuh. Nyusuh terus. Salaki usaha di kota awewena di lemur kalakah ngarariung di Bank Emok. Aku berjanji. Sumpah nasabah ah hancur. Kamari kamari aya nu ngawarung nginyem modalna ti Bank Emok liat kerupukna ge. Jangan glowing tapi dikejar leasing. Bibir amu cuy. Wedak kana lari hutang raweuy ah. HP we iPhone ari pagawean kasbon. Mapai ngajujuk ka kebon batur. Bahagia mah bukan hanya sekedar di materi, tapi bahagia mah adanya di hati. Sanajan daang jeung teri cai teh nu kamari bari basi, tapi kalau suami tidak lain hati aku mah happy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billah. Paya ayuhal hadirun, ittaqullah, aqbilu dinal islam. Fa innahu hakun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Apabila kita bertemu malam diawali dengan huruf qasam. Dina kitab Jurumiyah huruf qasam ayat 3 waw ba jeung ta. Wal laili, demi waktu malam. Bergantinya pagi ke siang, siang ke sore, sore ke malam merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Malam semakin larut, datang bulan, wal qamari, demi rembulan, wal fajri, demi waktu fajar, wasamsi, demi matahari, wadduha, demi waktu duha, wal asri, demi waktu. Sadayana jalma anu kumelentang hirup di alam dunia dari masyrik sampai maghrib rugi. Illa teh ay bil makna istisna, kecuali anu terugi teh anu beriman sinareng nu beramal soleh. Ari ngome HP eta kaasup amal soleh lain. Da loba zaman kiwari mah teu di lemur teu di kota. Hayo we ngome HP. Isa iraha tuh rek leusian hatena. Loba komen, loba zikir. Loba sodakoh, loba selfie. Loba maca solawat, loba maca WhatsApp. Tak ieu balu karena tidak bijak, tidak cerdas dina ngagunakeun media so. Leres teu? Gitu. Rugi kabeh ge jelema nu kumelentang hirup di alam dunia kecuali nu beriman we jeung beramal soleh. Neng, dunia ini perlu prestasi bukan halusinasi. Betul tidak? Tos we. Awas. Ibu-ibu urus budak, urus salaki. Mun salaki gering urus ulah dipoto. Mun salaki gering dipoto. Dijieun status mohon doanya suamiku muntaber. Salaki kababayan di medsos. Nama sagala rupa teh diposting nya. Aya da dina statusna ayeuna teh muludan dulu ya. Mit amit ngajina sakali diposting moal poe. Kunaon ya santri? Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah di dalam bab kalam mempergunakan lafad istiqam, tidak menggunakan lafad yang lain. Kunaon Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah dina bab kalam ngagunakeun lafad istiqam, tidak menggunakan lafad yang lain. Mau tahu hikmahnya? Hoyong terang hikmahna. Wireh urang dianjurkan istiqomah. Hiji urang teh kudu istiqomah berbusana muslimah. Ulah make tiung teh mun muludan, make tiung mun aya nu maot ngalaya duduk dada ku anuk tina sampayan. Sing istiqomah berbusana muslimah. Kedah kauninga ku ece. Loba awewe nu silaka, seueur istri nu karena neraka. Naon sababiah? Alabatan tidak menutup aurat. Lalaki mah abah loba nu cilaka teh sabab tidak mampu menjaga syahwat. Gitu. Tetap tutup aurat secara sempurna. Aya ulama anu berpendapat kieu, apakah boleh perempuan terlihat wajah? Boleh kalau sedang ihram. Bolehkah terlihat wajah? Boleh kalau sedang sholat. Aya nu berpendapat di luar sholat, di luar ihram hendaklah tertutup secara sempurna. Mata kudu istiqomah hari make tiung teh ieu. Abdi mah apa nu sok make tiung jeung nu tara make tiung heg make nyengsol. Nu tara make tiung mah nyeng tu tingali diomekeun. Al haya'u minal malu, separuh daripada malu dong kalau tidak berbusana muslimah. Betul. Isin upami teu nganggo tiung, leres? Paham? Tutup aurat. Ngan ayanganna lamun anak awewe keluar imah hayang make tiung, pamajikan keluar rumah berbusana muslimah, lalaki kudu aya tanggung jawabna. Mana dalilna? Dina Al-Quran surah At-Tahrim ayat 6. Ulah dibaca surat tak marbutoh dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali yang benar adalah surah. Tidak boleh dibaca Al-Imran, Ali Imran. Ngaji. Ya bil makna harfun nida yumunada huruf tanbih. Ladina amanu sifat marfuun ku di dieu teh fil amar wa fa'iluhu antum al amar al aslu lil wujub. Jaga diri urang, jaga anak, jaga pamajikan dari bara api siksana. Tugas nu pangberatna lalaki lain saukur ngeusian eusi peujit, lain saukur mere bungkus kulit, etikana budi pekerti akhlakna supaya anak salamet, pamajikan salamet tina seuneu neraka, lalaki kudu aya tanggung jawabna. Di mana anak keluar imah nu awewe neng tutup aurat. Nyai bojo akang di mana bade keluar ti bumi tutup aurat. Tak kitu. Paham? Ngan lain saukur nitah alus nama jeung mang meulikeun tiungna. Make tiung ai mang meulikeun henteu. Atuh ladang-ladang tani teh nya meuli-meuli tiung atuh button strap. Aya button kan 700.000. Atuh teu kabeuli mah denai atuh 245. Aya denai Zoya, Elzata, Dauki, Nibras, Umama, Robani. Ning eta apal kiai kana tiung, inilah suami yang baik. Suami baik mah bukan hanya menyuruh tapi diberikan jilbabna. Salaki ocu membeli tiung teu nitah hungkul. Gablek duit ngan nguseup. Geus mah. Dengekeun siara kitu wae hirup teh teh. Meuli tiung gablak dug teh. Dipenta duit teu gablak. Enak kopea cepe jang eupan. Ari eupan make inoy, make tongkol, make krohto, make esen, nongko konengna. Ari pamajikan daang jeung dorokdok. Aya nu kitu. Salaki ece. Lain nek curum caram kana karasepan sagala rupa ge aya aturan. Sabab harta mah beda, ditanya ge dua kali dari mana kau dapatkan, kemana kau belan. Harta halal dihisab, harta haram disiksa. Meuli boga duit, boga milik, boga rezeki teh ye. Meuli domba jang akikah. Anak lalaki dua, perempuan. Dalam kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad ngajelaskeun, dina kitab Fikih Sunnah karya Imam Said Sebik ngajelaskeun, wa yusamma asmaul husna, ketika anak lahir usia 7 hari beri nama yang baik. Akikah, anak yang belum akikah tergadaikan. Boga duit teh meuli domba jang akikah. Boga duit teh meuli domba jang kurban, bener? Gablok duit meulian manuk, meulian manuk. Meuli manuk, meuli manuk. Manuk kabeuli ekah acan. Batur kurban manehna henteu teu kabagian ngadat buah edan. Da mahal kene manuk teh teh. Murei, aya murei? Anis? Kenari? Lakbet? Ning apal pan korban. Pokoknya mah tong gandeng lah, salam satu hobi. Tutup aurat ya. Istiqomah berbusana muslimah, paham? Ya mah aya make tiung ciga si Marsa. Apa teh si Marsa? Budak leutik anu sok ulin jeung beruang, pan katingali buukna. Menyayah make tiung katingali buuk amit-amit aing. Atuh ulah diomekeun atuh jadi kanyahoan deui. Istiqomah di dalam berbusana muslimah, paham? Ya mah bab ibu-ibu heula we ya. Khairun nisa iman idan nazarta ilaiha sarotka. Man saur santri rujukna ka salaki. Ari wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Siapa yang memandang? Suami, bukan orang. Ari geulis teh keur salaki ya. Neng noh, mohon maaf ya, didoakeun Neng nanti suatu saat mendapat pasangan yang menyenangkan lahir batin. Ngan engke di mana tos nikah wayahna nya geulis teh keur salaki lain keur batur. Loba jelema nu teu ngarti kana ilmu kalakah ngajurung kana nafsu. Ari kaluar ti imah si eta mah meuni gareulis komo nu rek senam nya. Hampura ieu kanu sok senam. Dari ujung rambut sampai ujung kaki teh meuni matching. Nek ini senam dilipen Ines. Aya Ines, Apon, Mirabella, nu sae mah nu 06. 08 mah rada geuneuk. Si eta mah nya masya Allah ya karim rek ka ondangan rek ka pasar meuni ginding wedak Wardah. Wardah aya, Mustika Ratu, Garnier, Olay, Pon aya Pon, MS Glow, pami member mah 300. Eta geuning kiai apal kana wedak, inilah suami yang baik. Jangan nyuruh cantik tapi tidak pernah beli kosmetik. Lamun pamajikan hayang geulis pangmeulikeun atuh wedakna. Ieu mah gablek duit udud we udud udud we udud. Pamajikan rumek beak ku bako. Boh, cantik teh untuk siapa? Bukan untuk orang. Cuma kadang-kadang reka ondangan gaya, kadang-kadang reka pasar gining, kadang-kadang reka ondangan gararaya. Tapi kenapa di depan suami biasa-biasa? Tolong cantik dong untuk su geuris teh keur salaki lain keur batur. Ieu mah ari dangdan gararaya ka ondangan, ka pasar gining, ka TK gining, rek senam gaya. Yang hareupan salaki ah nyata atuh daster weh. Bari soek menang nganyuk eta ge 2000 sapoe. 2000 sapoe. Da sok kaliwat ka dieu. Jam 11 mawa keresek hideung. Ning apal pan nyimpang ka imah ece. Imah ari gaya kaluar ti imah nya ngarupan salaki daster soek. Benangna ngamai. Ceuk salaki teh eta pamajikan lang layangan. Lain seuri dengekeun sia teh. Sing benar make baju hareupeun salaki teh rawag riwig cenah. Mata kunaon salaki nguseup, kunaon salaki gaplek, kunaon salaki boga hiburan nu lain. Ya karena ibu tidak pernah memberikan pelayanan prima. Servis beb, servis beb, servis. Moal ka mana-mana salaki ge. Poe Kemis teh lururan make sari bengkuang Purbasari daki merolok. Ieu mah malam Jumaah kalahka ngadurukan. Waktuna dipake bau plastik sih mah. Lain seuri dengekeun sia teh. Matak ceuk salaki teh mending nguseup pugu ngarenyed. Naik sarete seprete ganti my love. Aya my love, Kintakun, Emerland, Kingland, Lady Rose, Bonita, nu pangmahal nama King Coil 2.800.000. Tong meuli dengekeun mahal. Ya masalah rek sare der kalaka make spanduk Gusti. Aya gambar urangan. Nya moal sare-sare atuh hareudang. Hey, cantik untuk siapa? Begitu sing geulis hareupeun salaki teh atuh lain hareupeun batur. Ieu mah ari rek sare ala kadarna, tong servis salaki teh spressing rapi, sikat gigi, beli permen 500 tilukis, seungit aromaterapi. Ieu mah waktuna dipake bau bawang nyereng. Teuing ah aya da jelemana teh aya. Di kumahanya ah jadi dipapatahan kitu wae kadang-kadang. Berubah dong. Cantik untuk siapa? Bukan untuk orang gairah rumah tangga. Dua, wanita yang solehah, wanita yang baik mah apabila diberi teh bersyukur. Saeutik mahi loba walatra atuh ari nya sama teh dibikeun ka batur meureunan. Eta teh lamun saeutik mahi loba nya sama kore teu dibagikeun. Bu, diberi teh selalu bersyukur. Pangala leutik pangala gede mah relatif ye hampura bab rizki. Wa ziyadatan fil ilmi artinya ziyadah itu bertambah ilmu. Kalau harta mah bukan bertambah, wa barokatan fi rizki, harta mah berkah. Mau apa jabatan tinggi, mau apa penghasilan tinggi, mau apa hei bisnisnya besar, tapi tidak pernah melaksanakan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Mending keneh hirup kuli macul kuli tanur, tapi teu kakantun 5 waktu berjamaah awal waktu di masjid. Kalau Anda punya jabatan semakin tinggi, punya uang semakin banyak, tapi jauh dari Allah, bukan berkah, demi Allah itu mah musibah. Nek naon bana loba ari teu ibadah mah. Nek naon bana loba ari anak kena narkoba mah. Nek naon bana loba jabatan luhur ari rumah tangga guludug. Apa rumah tangga guludug? Unggal panggih dordar wae. Eta teh rumah tangga guludug teh. Salaki sare di pariksaan HP na teu percaya ka salaki. Salaki ge da teu bodoh atuh hapus pesan sebelum tidur. Cek dina hatena teh aku banget gitu loh. Bersyukur subur, tidak bersyukur kufur. Syukuri, nikmati, jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah. Ngaji mah ngaji we, tingali kiai, ngaji mah ngaji, kupingkeun qori. Kalau Anda tidak menjadi pembaca yang baik, jadilah pendengar yang baik. Mohon maaf, keur ngaji mah ngaji, ulah ningali gelang batur weh. Delok delek meh. Di siku babaturanna teh eta geulangna, eta geulangna. Cek nu di siku teh lain emas duble, duble. Nek emas rek dublekeun, nek keuna ieu nya. Heeh teh. Da duble mah sok ateul lengke oge. Batur nu gaya maneh nu galong. Ayeuna teh loba jelema nu stres mikiran batur abah. Heeh. Batur meuli Pajero manehna meuli Panadol leng. Batur naik mobil anyar manehna naik ambulan desa. Dirongseng teh ka rumah sakit da gambar mobil. Batur meuli kulkas asup angin. Dikerok teh ku salaki teu teu beureum kalah ka gambar kulkas. Rek nanya di lembur ieu aya nu beunghar, nu biasa, nu sederhana. Itu mah merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Profesi mah demi Allah boleh sama petani, tapi rezeki mah berbeda. Profesi boleh sama pedagang sayuran, tapi demi Allah rezeki mah berbeda. Kalau ada tetangga maju di bidang bisnis sayuran, ada tetangga bisnis maju di bidang pertanian, harus dijadikan motivasi, jangan kau jadikan iri dan dengki. Bener tak? Di urang mah batur maju, nyeri huntu. Batur meuli kebon, muja, muja. Tong gawe bisi disulurkeun. Riweuh sia mah hirup teh amit-amit aing. Harusnya dijadikan motivasi. Kenapa dia kok bisnisnya bagus? Oh, dia jujur. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh mempergunakan timbangan, tidak boleh mengurangi timbangan, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain. Itu pedagang. Motivasi ulah dijadikan iri dengki, gitu nu alus mah. Ieu mah di mana dukuna? Saha ta? Saha ta no? Riweuh dinya mah hirup teh. Sudahlah bersyukur. Beunghar ge batur, kasep ge batur. Suami ibu mah ya suami ibu we pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Lain pedah kuring lalaki, sing karunya kacaroge. Hei, lalaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Kadang-kadang ti kebon ge nya beres salat, beres tuang ngarit, lain bohong. Padahal dina hatena mah ngomong teh awak teh nyeri satu tulang sendi, demam dan pilek tetep ngarit. Demi anak dan istri agar bisa sekolah, bisa memberikan nafkah lahir dan batin. Cek salakina teh mun aya mah da jukut nalaja darek mesen ieu teh. Moal ngarit nyeri awak teh. Sabab dina eueuh dina lajada ge eueuh. Natos na Tokopedia eueuh, na Shopee eueuh, ainit we hujan-hujan ge. Tak sing karunya ka salaki sia teh. Baru kanan kumaha jadi lalaki teh. Lalaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah. Batur mah minggu teh pere, manehna mah ka kebon ngubar. Teu pere-pere sia teh mah. Batur Agustus upacara, sia teh mah ngaboyor. Lain seuri. Sudahlah bersyukur. Bersyukur masuk. Tidak bersyukur kuf. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Urang mah abah sakieu ge pirang-pirang alhamdulillah bisa muludan. Gaza, hah, Rafah, Palestina, Yaman, Yordan sedang bermasalah. Mohon maaf di beberapa daerah untuk mendapatkan air bersih ngantri, subsidi air dari pemerintah pakai tangki. Urang mah sakieu geus pirang-pirang alhamdulillah. Pandang yang bawah kalau masalah harta biar merasakan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ilmu motivasi, kenapa masih tua suka ke masjid? Manya nu ngorah henteu kitu. Lain panas nyebret semua. Ulah sok kitu bersyukur. Bu, Bu, rizki itu neng bukan hanya sebatas materi. Kalau Anda punya persepsi bahwa rizki materi sempit, rizki teh abah universal. Tenang hati, rizki. Betul tidak? Anak soleh, anak soleha, anak berbakti, sehat, rizki yang tidak ternilai. Duit teh siaman duit nanaon teh nya. Mun eueuh duit teh eueuh rizki, ari sehat. Batur mah tingali oksigen di IGD, ICU, besok hari Senin akan dioperasi. Urang mah sakieu geus alhamdulillah. Ayeuna ngomong kitu teh. Geus balik mah nararaek atuh ieu teh naek. Ararahal beulieun teh ngan kieu we resiko teh yo. Bari ngomong ka salaki rumah tangga laki rabi lara bagja pahit beuheur geus lila. Ini eueuh kamajuan. Euceuh hayang maju teu? Ngilu kana truk sia ka hareup. Ngilu sia ka hareup tuh ka ditu. Ke balik kana Grab maju sia. Lalaki ge lain teu hayang mere duit miliaran. Lalaki ge lain teu hayang mere ratusan juta. Demi Allah, rizki mah sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Uktub wa amaluhu wa azaluhu wa rizkuhu. Amal, ajar, rizki sudah tertulis kok di Lauh Mahfud. Geus tertakar rizki teh, matak syukuri. Sok nanaon teh kamajuan. Batur mah imah make parabola, ari aing paraseuneu. Batur mah tingali imah ge minimalis, ari aing bilikinis. Yang penting kan romantis. Neng, boleh di-save ya kata-kata ini. Bahagia mah bukan hanya sekedar di materi, tapi bahagia mah adanya di hati. Sanajan daang jeung teri cai teh nu kamari bari basi, tapi kalau suami tidak lain hati aku mah happy. Cek, bahagia mah bukan di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Teu boga daang jeung peda ari salaki setia mah bahagia. Sanajan ayeuna tiungna Zoya, mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Innova, duit loba, sawah lega, anger we batin kasiksa. Sare ge teu tibra nya ge na kasur busa. Daang ge teu mirasa nya ge jeung lauk nila. Bari cai aqua gelas Vicenza, sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Ah! Ah! Rumah tangga kitu marungkat besti. Mata kudu bersyukur. Alhamdulillah. Ngahaja ya teh diterangkeun ajengan, maksudnya biar dia tidak terlalu banyak kieu kasalaki teh. Yang ketiga waktu ya, nanti ada qori satu lagi, ibu jangan kemana-mana, nanti ada qori kan. Wanita yang solehah mau tahu, pertama apabila dipandang menyenang, apabila diberi bersuk, suami tidak ada jaga marwah keluarga, haram awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram bisa jadi fitnah. Kudu ku ilmu hirup lain ku nafsu. Wanita pergi haji kudu aya mahram. Wanita umroh kudu aya pendamping. Wanita keluar rumah izin suami. Wanita puasa sunat izin suami. Baca tuh dina kitabna. Awewe mah nek puasa sunat teh kudu bebeja kasa. Komo deui mesen paket sia teh ieu. Sia mah hayu we mesen bebeja henteu sia mah. Salaki nu mayar sia mah. Leuheung biheung keur aya duit, ai keur eueuh bayar. Kesel aing ka awewe kitu teh da. Paribasa teu pira heuda digunak-gunuk mah sia teh ngagunuk. Aya da aya lah. Oh, dilipen jelema teh. Puasa sunat teh kudu wawartos ka caroge. Da abdi mah pesantren Samsul Ulum 3 tahun, Manon Jaya lama, Nailul Kirom, S1-nya Usuluddin sama Abah Jujun, sama saya kelas C. Saya kelas D, beliau kelas C. Saya di Nailul Kirom pesantren S1 Usuluddin, S2 konsentrasi hukum Islam. Dan ngaji teh kudu aya landasan hukum ngan lain saukur nyarita, bener teu? Awewe mah rek kaluar imah teh kedah wawartos ka caroge, puasa sunat kedah wawartos ka caroge. Eta teh puasa sun, komodi unyak anyuk. Lain teh bebeja. Bebeja ka salaki. Ai nu sae kumaha cenah atuh ajengan, ya kupingkeun. Pan multi profesi di dieu teh tukang tani aya, dagang, padamel, pensiunan, istri solehah mah kieu. Salaki dagang, pamajikan duha, salaki bekerja, istri berdoa, salaki usaha, pamajikan usolli, salaki ka sawah ngamparkeun sajadah. Aduh, rumah tangga sakinah mawaddah warahmah teh eta. Adem genah rumah tangga kitu mah jongjon. Eta nu hade mah. Ieu mah salaki eueuh momotoran we momotoran OTW we OTW. Ari salaki eueuh teh cicing sia teh. Momotoran momotoran. Bari make kacamata hideung sebel aing da. Balik teh coplok kacamatana teh. Da kacamata cengdem, goceng adem. Salaki eueuh teh cicing sia teh. Naik odong-odong. Warawiri. Sebel kan kitu teh. Ari nu sae kumaha? Yeuh. Salakina teh taninya. Ta biasa we batur imah make parabola, imah paraseuneu. Guntang gantung binih jagong. Guntang gantung gajih domba. Barudak sakola isuk-isuk teh sok dipanggorengkeun sangu ku indungna teh make gajih domba. Matak montokna teh ayeuna ieu teh. Ieu teh baheulana neng sok ngagoreng sangu make gaji domba jadi kaakuमुlasina teh ayeuna neng. Ada hampura urang mah jelema teu boga teu kabeuli mantega. Ku indung teh sok dipanggorengkeun sangu make gaji domba. Jadi ayeuna bah mantokna teh. Pan anu beunghar mah ditutupkeun patona teh gableg. Anu teu boga mah malarang. Anu beunghar mah euy gableg. Bukakeun we dapurna korit. Aya nu beunghar koret. Ari jelema biasa-biasanya anu kebonna teu lega tibang kuli macul ngarit gurah geroh sayuran batur muludan mere gede. Ari nu gableg kebon loba mere 50. Lain seuri sia dengekeun sia teh. Nah kitu wae sia teh hirup teh. Koret sia mah. Ari snack hayang dua aya amit-amit aja. Kenai aya da meh kadengeun lah. Salakina kasau. Salakina kakeb daripada ruang riung ngarumping ngomongkeun batur eueuh paedah eueuh manfaatna bener teu? Mending deketkeun diri ka Allah dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Salaki bekerja urang mah berdoa, budak di sakola madrasah sanawiyah, madrasah aliyah, bari masantren. Urang teh ulah putus asa tina rahmat Allah. Sugane atuh awal akhir kahirupan diangkat derajat kamuliaan teh ku anak. Nu hade mah lamun salaki ka sawah teh ngamparkeun sajadah. Ini salakina teh ka sawahnya make setelan sawah pan ka kebon make kaos inan pamereti material ya merekan dengan tiga roda bari mawa teh kokoneng paranti nginum di kebon uninga teh kokoneng pan di urang mah lamun aya tatangga ka Mekah walimatus safar ngareupeulan balik ti Mekah daratang deui manggihan aya nu mawa hayam mawa bakakak eta teh sok dibere teko gedena jeung leutikna teh kokoneng teh kumaha hayamna. Hayam gede teh ko gede, hayam leutik teh ko leutik. Mun mawa endog dibere kopea, lamun teu mawa nanaon mah kacang dua korma opat tos. Alah, hayang bisa seurik ge teh hese. Wajar mahal saeutik mah nya. Tekokna mun masuk sebal aing ada. Ini teh salaki teh ka kebon mah tah kitu ari ka salaki ka pamajikan teh panggil istri dengan panggilan yang disenangi, tidak ada kekerasan dalam rumah. Hei laki-laki dengerin, jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Ini asa dipangmeunangkeun. Hei laki-laki dengerin, jangan tinggalkan yang tulus demi yang mulus. Atuh ka urang teh mere-mere naon atuh. Mah kulan bapak ka kebonnya ceuk pamajikan teh ka dieu sakedap. Wa tijaratan lang tabur, tijarah anu barokah. Ladang tani kabeli mobil Camry model kiwari duit salamari HP BlackBerry. Ladang tani bisa ngalaksanakeun ibadah haji bari boga pamajikan geulis model bidadari. Ulah ladang tani teh rugi timbul daki nu didanghuni pamajikan hiji bari jiga kunti. Ah! Hayang tanina barokah. Memeh ka kebon wudu heula, nek melak bawang, melak tomat, melak cabe, melak sadri, melak bortol, wudu berkah pepelakanana. Oh sok memeh ka kebon wudu. Wudu deui. Nek ka kebon teh udud teh udud. Matak sawah lega beak ku keong. Kesel gableg salaki teh da. Nek ka kebon teh lain wudu, wudud. Cek. Cek. Daripada ruang riung ngarumping ngomongkeun, mending deketkeun diri ka Allahnya. Wudu weh ai di lemur mah abah pancuran cursor sai harerang dipapaes malah mandar kembang warna-warni matak resep nu ningali matak betah nu nyicingan keanekaragaman hayati flora dan fauna di lemur ieu mah. Nek wudu teh geuningan dina pancuran nyocokan di rojok heula ku awi purudul geuningan keuyeub apu. Batur mah nyingkat gigi teh ku odol manehna mah ku kenteng. Matak soronoi kandang hayam teh beak dipake nyikat gigi. Ning eta ajengan meuni apal da urang mah ti lembur. Jeung ari ngaji kieu santri. Ya ayuhan nas khatibun nas ala qadri ukulihim. Pendakwah, penceramah lamun menyampaikan tausiah tingali ti situasi. Apan ieu mah ti lembur atuh. Bahasanya yang mudah dicerna. Nyontokeun anu sesuai aya di lemurnya. Kudu kitu ngaji mah jadi pas geunaheun. Kadang-kadang jelema teh teu ngarti nerangkeun zakat. Aqimus shalah wa atuz zakah, aqimu fil amar fil madinah aqama atu fil amar fil madinah ata. Zakat wajib. Betul zakat teh wajib keur saha? Muzaki apabila nisab dan haul. Lamun nerangkeun zakat di nu beunghar. Cuman nerangkeun zakat ari nu ngadengekeun meunang BLT. Atuh da moal aya nu zakat sia teh. Cek manehna teh boro-boro zakat can cair aing naon ge. Lain sia dengekeun teh kudu ngarti ngaji teh. Sok sebel kan nu kitu teh. Ari nu ngadengekeun meunang PKH, nu ngadengekeun meunang bansos. Sing kiciwis we. Atuh kudu menyesuaikan nya. Betul? Mah, bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kata istrinya, Pak, hati-hati ya di jalan. Kata suaminya, kapan yang di hati diajak jalan-jalan? Cek salaki nangkenya umun menang warisan. Healing atau sakali-kali healing, tadabur alam, bener tuh. Boga duit, boga milik, boga rezeki teh tadabur alam. Kalam Allah teh pan aya dua, ada yang tersurat, ada yang tersirat. Yang tersurat Al-Quran 30 juz, betul. Yang tersirat alam, betul tidak? Eta teh kalam Allah. Boga duit, boga milik teh pamajikan teh bawa atau sakali-kali nginep di Cahaya Pila. Mandi air hangat, muruluk daki teh. Da ieu mah kumaha tuh? Ah nya eta tuh. Pamajikan teh nyusuh. Nyusuh terus. Aduh, gurah jero. Gurah jero. Nyusuh hukumah istri kok. Ulah kitu atuh bere bere duit pamajikan. Hayu mah urang jalan-jalannya jeung bapak. Kitu. Yeuh. Manya era atuh ku dodol. Dodol ge piknik yeuh. Dengekeun kapan dodol ge piknik? Nari maneh teu piknik? Ulin atuh euy ladang bawang teh ulin. Ladang bawang teh pake healing atuh euy ulin atuh ulin. Kana gadean, kana gadean. Tuh di Cianjur aya nu rek ngagadekeun kandang domba. Mah, bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jaga maruah keluarga ulah ruang riung sing karunya ka salaki. Sok kadang-kadang aya nu kieu ari salaki dagang ka lemur batur ngider, salaki usaha di kota, awewena di lemur kalah ka ngarariung di Bank Emok. Aku berjanji. Sumpah nasabah, ah hancur. Kamari kamari aya nu ngawarung nginyem modalna ti Bank Emok, liat kerupukna ge. Ece. Ece. Riba haram, benar tak? Pemakan harta riba dilaknat oleh Allah. Nggak ada orang yang kaya karena riba. Hancur rumah tangga loba. Syukuri we, nikmati, jalani apa yang ada, karena hidup adalah anugerah. Biar kita mah hidup sederhana, yang penting aset di mana-mana. Jangan glowing tapi dikejar leasing. Bibir amu cuy. Wedak karena lari hutang rawa ya. HP we iPhone ari pagawean kasbon. Ini salakina kasau. Mapai ngajujuk ka kebon batur. Kebon salakina teh macul di sawahnya. Cek pamajikanna teh budak keur masan. Usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Apakah boleh sholat duha 2 rakaat? Boleh. 4 rakaat, 6 rakaat. Hapunten mah ulah bennu muga jantan ilmu dina ibadah lain jumlah tapi istiqomah. Istiqomah na ibadah mah. Ulah ieu mah duha 8 rakaat satauneun ya Allah. Ngomongna teh supados jongjon ka abdi. Manya aya duha satauneun. Beres urang teh duha, beres duh. Wiridan sami di dieu ari beres salat? Sami teu? Sami teu? Naon ari beres salat anu dibaca istighfar? Mau tahu kenapa beres salat membaca istighfar? Bilih bisi dina waktu salat rukunna wajibna sunahna teu sampurna, disempurnakanlah dengan membaca istighfar. Bisi dina waktu salat babacaan urang kurang sampurna, tilawah, tajwid, fasoha, makhraj, sifatul huruf teu sampurna, disampurnakan dengan membaca. Bisi teu apal dina taranum, irama dalam membaca Al-Quran, ada sikah, ada nahawan, ada bayati, ada ras, ada sikah, ada soba kan, disempurnakanlah dengan membaca. Tah kitu ieu ari beres salat teh istighfar. Ieu mah beres salat lungu kena. Mana remote, mana remote. Ningali film azab ari kalakuan ajabeun. Aing serius eta ngekeun. Aing nu ditonton film azab ari kalakuan ajabeun. Bu, aya nu beres salat teh mana HP dipoto si eta mah beres salat teh cetrek make mukena. Ngomongna apa teu? Alhamdulillah maghribnya lancar. Nanti iraha maghrib macet. Soakas eta mah. Hei, baca istiq. Astagfirullah boleh, astagfirullah wa atubu ilaih boleh. Hei, yang panjang silakan ada sanadnya. Bu, zikir yang baik dengan tangan. Sakali deui naukidan. Zikir yang baik dengan hadisna mana? Moal ngageser anak incu Nabi Adam samemeh ditanya tentang umur, masa muda, harta, nya. Ari anggota badan dihisab moal? Dihisab. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yak. Ah, kabeh ngaromong ke mah. Tak ieu buuk sabaraha kali dibuka, sabaraha kali ditutup. Ieu panon sabaraha kali dipake ngaji, sabaraha kali ieu panon dipake ngintip nu mani. Ayeuna tara huntap intip da geus kaki-aki. Baheulana mah keur ngorana mah pemain. Bilik batur teh beak ku si eta teh. Tah ieu sabaraha kali dipake maca sholawat, sabaraha kali membicarakan aib orang lain. Ieu leungeun sabaraha kali dipake wiridan, sabaraha kali ieu leungeun dipake nyieun eupan. Ieu leungeun sabaraha kali dipake wiridan, sabaraha kali ieu leungeun dipake nyokot duit salaki keur mani. Latak zikir yang baik dengan tang subha subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabah tu maha suci, nu maha suci ma Allah. Ngaran jelema mah hampura bener wae moal mungkin lain malaikat mah. Salah wae jelema mah lain setan. Ngaranna ge jelema di antara benar dan salah. Hati-hati, Anda memang tidak zina, Anda tidak makan riba, Anda tidak makanan-makanan haram, tapi bisa jadi punya hati sombong, merendahkan orang lain. Ta eta nu ngagelincirkeun urang ka neraka, boga sifat ngarendahkeun ka batur, asa hirup pangmulyana, asa hirup pangbenerna, takabur tangarana. Mata KBG jelema mah antara benar dan salah. Ulah sok ngomongkeun ka nu teu ka madrasah teh. Bateuing manehna mah keur ngurus mitoha di lemur teh. Nu setruk. Cuma ka madrasah teh hayang nemongkeun tiung jeung gelang, ladang bawang. Bener teh? Udah KBG jelema mah sarua lah. Betul? Hamba Allah. Zaman Kangjeng Nabi mah panu dihargaan teh nu loba ilmu jeung loba amal. Zaman kiwari mah nu loba bana. Maot jelema beunghar mah pinuh sia nu ngalayat ge lah. Ayo sok nu beunghar maot pinuh nu ngalayat. Saha nu ngamandian? Abdi wa amang da gede ka Madun. Hadiah ge panjang da ku Indomie. Nu balangsak sakedeung hadiahna da top ramen. Nu beunghar mah maot ngagalina ge gancang kan kopina lancar jeung rokokna. Nu balangsak mah datang teh kadinya can anggeus. Atuh mah teh turun mantuan. Ai sieun kabur hujan sia teh. Paham? Semua sama hamba Allah, betul tidak? Ulah sok wilah-wilah ka jelema da sarua jelema, bener teu? Ai ka nu beunghar gering ngalalayad ngaralongok, ai nu barangsak mah diarantep. Lain bohong. Bu, pandoa salat duha teh kieu dia neng, kupingkeun neng. Allahumma in kana rizki fis sama'i, ya Allah, kalau memang rizki di langit turun, diturunkan ku Allah rizki, lain materi, budakna pintar. Bapak tukang tani budak apal Imriti, bapak tukang tani budak apal Kailani, bapak tukang tani anak juara MTQ. Contohna Kiai Haji Salman Amrillah, Mukmin Bermbarok, Samsuri Firdaus, Kiai Haji Muhammad ZA, alhamdulillah berprestasi. Tah mata ke ulah putus asa. Atuh teu kurang sugan ku anak atuh awal akhirnya. Bapana tukang dagang, alhamdulillah budak ya Allah ya karim lulus kedokteran. Bapana tukang tani, bapana tukang dagang, anakna akabri lulus, akpol lulus, jadi perwira, jadi bintara, jadi tamtama. Rizki teteh ti Allah boga budak sabik. Artinya anak yang lebih mulia daripada kedua orang tua. Duha. Jangan harap anaknya baik kalau di paraban dari Bang Emok. Fa'anzilhu wa in kana fil ardi. Kalau memang rizki dalam bumi keluarkan ya Allah. Salaki keur macul belut kala luar. Apan dalam bumi keluarkan. Nu sok duha menang belut, nu tara duha dipacok orai kadut. Boro-boro namahan nu aya ge ngurangan. Sabaraha urang anu tadi duha heula isuk. Udud deui batur duha udud. Impak kopi hideung tong dikocek. Bu, Bu, beres duha, bebersih sing rapihnya, anadopatu minal, kebersihan sebagian daripada, buanglah sampah pada tempatnya. Awas ya sok miceun sampah kasusukan, karunya batu nu di wetan kabanjiran ece, lung lung sama sampah teh kana susukan. Teu kengeng, inna teh bil makna harfu taukid. Innallaha yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah sangat senang kepada kebersihan dan kein bebersih, ulah ruang riung teu puguh. Ah, eueuh mangpaatna eueuh kikituan teh. Beres 11.30 salaki teh balik. Pak, nah atos uih, ari mama. Salat berjamaah di masjid awal waktu teh leuwih hade mama daripada dagang belum pasti, tani belum pasti, berniaga yang tidak akan rugi mah hanya satu, berniaga dengan Allah. Baca mama dina kitab Duroh, dina Riyad. Lamun urang ngalaksanakan salat berjamaah awal waktu di masjid ada beberapa keutamaan. Hiji 27 derajat. Setiap langkah yang diayunkan ke masjid mendapatkan rahmah, pulang dari masjid mendapatkan magfirah. Barkun bakal kilat kayak di sirotna. Diwan bakal katampi ku panangan anu katuhu, anakna bakal soleh, hatena bakal tenang, hartana terpelihara dari balai dan bencana. Kitunya atuh bapak syukur bapak mah boga ilmu teh diamalkeun. Teu cara batur 1:30 oge kalaka ngababadan galengan. Ini salakina teh nya. Mah bapak bade ka jaman pan ieu kedap di adan ayeuna mah jam 12 kirang. Ieu siapkeun ieu papa, bapak ieu sabunnya ieu sabun leuk mengerti kelembutan kulit Anda. Ieu lip boy, lip boy, lip boy ieu anti kuman. Kitu ari salaki rek mani teh. Ieu mah salaki rek mani teh mana sabun teu neuleu. Tah sabun sia teh mun orai macok bedegong awewe kitu mah aing euy. Mandi we salaki teh. Beres ibak berwudu, beres berwudu berdoa. Bu, kupingkeun. Barang siapa yang setelah berwudu berdoa, urang teh beres wudu teras nga delapan pintu surga terbuka. Pan pintu-pintu surga teh macem-macem mas. Ada babu salam, ada babu royan. Babu royan mau tahu? Airnya putih melebihi daripada susu, manis melebihi daripada madu. Untuk siapa? Bagi mereka yang rajin saum fardu dan saum sunnah. Tapi keur jalma anu beres wudu ngadoa kabuka delapan pintu surga. Ya hari beres wudu teh ngadoa. Beres wudu ngadoa make baju teh sing sopan. Tuh tinggali Kang Haji nganggo jas, nganggo gamis, nganggo peci, nganggo sorban, nganggo sinyang. Kudu kitu ari ka masjid mah rapi. Sesuaikan pakaian, betul? Ya mau ka masjid make kaos coblos. Coblos kumaha? Pilihan mah boleh berbeda, tapi persatuan dan kesatuan harus kita jaga. Jangan sampai beda pilihan para. Bu, berangkatlah ke mes sunnah jalan kak ya kupingkeun. Urang mah ahli sunnah ya ngaji. Sabab salat mah tiangna agama. Salat mi'raj seorang mukmin, salat waktunya ditentukan, salat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Meninggalkan salat dosa besar. Yang pertama dihisab apabila kita wafat salat. Apa bedanya salat dengan haji? Haji bagi yang mampu, tidak mampu tetap salat mah wajib. Zakat bagi yang nisab dan haul disebut mujaki, yang menerima mustahik. Salat mujaki wajib, mustahik wajib. Apakah boleh tidak berpuasa kalau sakit? Boleh, diganti di hari yang lain, kodok ngarana. Tapi salat mah tetap. Tidak mampu berdiri, duduk, tidak mampu duduk, berbaring, saking pentingnya salat. Senang susah, salat. Sakit sehat, salat. Musafir, mukimin, salat. Jangan tinggalkan salat. Paham? Jamaah ke masjid. Salat sunnah rawatib eceu. Di bumi teh salat sunnah rawatib. Nyaeta salat sunnah anu menyertai salat wajib qobliyah dan ba'diyah. Pahalana mau tahu? Saha jalma nu sok ngalaksanakeun salat sunnah rawatib ikhlas lillah karena Allah, mohon maaf, dibangunkan istana di surganya Allah. Ai qobliyah duhur sabaraha hiji? Opat. Ba'diyah duhur dua. Amalkeun qobliyah duhur teh 4 rakaat. Di bejaan teh mamah atuh salat sunat, mamah mah lain teu hayang asam urat. Jadi si eta mah salat sunat teh asam urat. Ari senaman teu kuat si eta mah. Sarwana jeung salakina bapak atuh salat sunat sarua bapak ge asam urat. Ari disampeur nguseup lumpat. Salat sunat. Allahu akbar, Allahu akbar, qomat. Beres we urang teh nya salat wiridan deui ngadoa tong uih ye. Tong uih luangkeun waktu keur ibadah biar rizkinya berkah dan ber nek nanya. Pinuh teh ieu masjid lohor. Selenting bawa neng angin korepat bawa kilat menang beja tinu bisa dipercaya. Kolot baheula tani teu lega tapi bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Naha hirupna teu saarah, lain saukur ngebon berjamaahna. Imaroh, idaroh, riayah makmur. Masigit baheula ku palupuh, ku papan, ku jengjeng, pinuh. Beres salat careurik bah lain emut ka dosa irung ge kecepet palupuh. Nu masigit baheula mah rame atuh lohor oge pinuh jamaahna. Masigit tingali menjulang tinggi mencakar langit permandani karpet neon mana atuh eusina. Maghrib tilu jajar mun Persib teu main. Persib main tiluan ngajajar. Maghrib tilu jajar, isya dua jajar, subuh duaan ngajajar. Nu adan, nu komat, imam, makmum, ente ka mana? Udud. Sol, beres. Badiah beres, uih ka bumi. Assalamualaikum. La tadkhulu qabla salam. Jangan masuk ke rumah tanpa membaca baiti jannati, rumahku surgaku, rumah yang dibacakan. Kitu ulah kieu. Ari ka imah batur, assalamualaikum. Ari nganyang ka batur, assalamualaikum. Nah ari ka imah sorangan bulungus we. Jiga ka kandang hayam. Memeh ka batur ge keluarga heula atuh bener teu? Assalamualaikum dibuka ku istrina teh waalaikumsalam, cium tangan, ari salaki balik ti masigit teh. Oh sok kitu. Bu, Ibu, hujan aduh. Mudah-mudahan hujan masihan manfaat. Amin. Hadirin aduh dadah hapunten ulah waka ka mana-mana atuh ngiuhan heula da sakedap ieu bade aya kori hawatos. Ajengan Kang Haji hampura neme tiasa sakitu we anu kadugikeun jalaran ieu waktos kabujang wengi hawatos kori. Mudah-mudahan naon rupi anu didugikeun ku abdi sing janten mangpaat. Rupina sakitu nu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.